masihan pantun kangge kawargi sadayana. Tah pantun na teh kieu ieu teh nya urang pantun na teh tah kangge kawargi sadayana anu mika dideus sareng mika cinta kana radio samhan ieu nya urang ieu tah. Rasaan entong kangge dia abi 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 ah nya ici atuh ici nya atuh abi nya rasaan lak cau teu nyaho mun melak jahe rasaan mata lucu teu nyaho mun mata krese. Masih sasarangan di acara SGP Radio Samhan anu dirojong ku PDO memang cesplen. Wargi sadayana, ieu teh Kang Dedi parantos aya rerencangan Kang Dedi ieu teh aya Abah Asep. Abah Asep kumaha Mang? Alhamdulillah, teu kurang sawias-wias Kang Dedi. Ieu kenalkeun heula ieu teh. Aya anu gigirna Abah Asep teh saha ieu teh? Adieu. Ibu Rosita, sok anu ka payunan sakedik Ibu Rosita teu kadangu eta teh. Mohon da teu kadangu Ibu Rosita. Ibu Rosita teh lagi di mana? Di Cilandak. Cilandak, Ibu Rosita nu aya di Cilandak, waris sadayana. Ibu saya? Ibu Asih. Hah? Asih. Ibu Asih, Ibu Asih di mana lingkina? Di Cilandak oge, di Cilandak. Caket gudang peluru teh? Ya. Caket, caket. Abi gaduh pelurunya. Tapi teu aya gudangna. Di itu mah aya kan gudang peluru. Pak Asep gaduh peluru? Gaduh. Gaduh. Cok disumput keun Pak Asep mah. Peluruna benten sareng peluru bedil. Puntennya wargi sadayana da ieu mah heureuy eta nya. Bu Asri era. Bu Rosita, Rosita. Bu Rosita ti enjing-enjing ti dia. Siang. Siang pantos nyanyi di handap, pantos nyanyi. Ayeuna urang sami-sami nyanyinya. Sami-sami nyanyina teh lagu naon Pak Asep? Bubuy Bulan. Bubuy Bulan, Bubuy Bulan. Tah kangge ka wargi sadayana, urang sami-sami dangukeun laguna eta Bubuy Bulan ti Pak Asep, Ibu Rosita sareng Ibu Asih. Sah, Asih. Hilap dewa ya atau abis banyak, aduh kayak kena gelis mah gitu. Sok hilap ya teteh. Terkesima Kang Dedi. Terkesima ayo Kang Dedi mahnya. Mohon terkesima. Itu ayah lagu nate ya teteh. Ini ayah lagu nate TikTok ya teteh. Orang cobi lagu nate iya tak karaoke nate nya. Kadangu te. Orang kadangu mau coba. Poe di sasate Situ tidur lalu nahe sedi pancing Nere tate ninali lepat kainan Duh itu sahan menanggung ula bingke Nere de tate ninali sorot secana Ubui bulan sangrai bentang Panon poe Panon poe di sasate. Alhamdulillah nyampe lagu hijidi ah hijidi ah lagu naonnya hijidinya lagu naon ya hijidi urang lagu Peuyeum Bandung Peuyeum Bandung Peuyeum Bandung kumaha Peuyeum Bandung karaoke Peuyeum Bandung urang hijidi lah kayak urang pilariannya mangga itu karaoke Peuyeum Bandung mana Peuyeum Bandung atau napi nenggelis hayang nenggelis apa Peuyeum Bandung Peuyeum Bandung lah. Ah, Peuyeum Bandung. Peuyeum Bandung. Peuyeum Bandung. Ah, Peuyeum Bandung karaoke. Karaoke. Ya. Karaoke Peuyeum Bandung anu bajidor bade anu anu saha ieu teh Nining Meida bade nu mana ieu teh karaokena. Anu biasa wae nya. Mangga ke urang ngadangukeun lah siuk. Urang Peuyeum Bandung biasa wae karaoke ti Nining Meida ieu mah Nining Nusanesna. Pileuleuyan. Oh, siap pileuleuyan cenah Pak Deden mah ke pileuleuyan di handap cenah. Nya, sok. Ya, Peuyeum Bandung. Mangga. Kota terus kaponcara kuning mata sana sampah sana
jadi reka-reka naon amina rumah datang kita asik euyeuh Bandung kamasu pangaos na telu ku sadaya kakale sepuh jeung urang kali mangga cobian pilih panasaran penyepi Bandung henteu sembarangan. Iya ha. Kami bagi-bagi yang gak ada bukeng, pengintan heran. Ya, Tia Eno, kadang kapan artis itu di studio dengan dirinya? Alhamdulillah. Ayah, Ibu Sinta, sekarang gak mengasih. Atau nombor mereka, supingan anaknya. Yang Bandung kan masuk, pangaos na telur. Ku sadaya kagale, sepuh jemurang kali. Bangga cobian, pilih penasaran. Penyepi Bandung, ente sambarangan. Peuyeuh di Bandung sambarangan. Atuh nuhun Kang Kakak Pak Asep sareng Ibu Rositanya parantos nyanyi di dieu. Tapi saat acana urang ngadangukeun lagu deui, biasa Neng Ici bade masihan pantun Kang Kakak wargi sadayana. Tah pantunna teh kieu ieu teh nya urang pantunna teh tah Kang Eka wargi sadayana anu mika di deuseung mika cinta kanu radio samhan ieu nya urang ieu tah rarasaan entong Kang Dede atuh abdi ah nya Ici atuh Ici nya atuh abdi nya mangga rarasaan melak cau teu nyaho mun melak jahe rarasaan mata lucu teu nyaho mun mata rese.